Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Wasta Jahara Awalani ti 10 IPAS 7. Tanah Sunda, karya Aji Prosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul, langit nahate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring lempang. Tanah lembok, matak betah. Angin nyeot nyium mantarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring mumpag kuring ngerek datang. Neulkeun tarang neulkeun jantung, kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan. Tungtung bedil ngincer dada, kuring geus nyaksian geuting ngabayabah, kuring geus nyaksian panon carelok tangah. Maranehna nu mika cinta lemah cai ngalungsur teu walakaya. Kuring geus nyaksian Rajapati teu pilih wanci, kuring geus nyaksian nu ngarinah beuki genah. Maranehna nu ngabela tanah karuhuna, dipaksa kudu aringkah. Langit hibar lembur musnah, walungan banjir ku getih. Sawah ruhai huma burahay, angin ngahiuk perahan fitnah. Hejo pagunungan, paul lautan. Tanya kamarasan ngan katugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya katengtreman ngan ancaman. Bulan masih nu baheula, karya Rijal Sabda. Karasa ayeuna mah yan lalampahan teh geus natrat. Kajeueung dipengkolan, bulan beunghar keneh. Nyaangan lengkah gejid urang nu ngandeukeun gandean basajan. Yan bulan masih nu baheula, najan cahayana dicangkalak katunaan. Wirahmana angger marengan narengkak urang, nu estu rimbil ku hareupeun nu can kalakonan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.